Bismillah abdi ngawitan ngadamal iya syairan niat ngabubung ngarasa mananu nyeri kacida syairan iya desara tepat dina dinten Jumat ku abdi nyari rapisan nu rindu tepisan-pisan dicatur keniji mangsa waktos eran tenyangka menangka berti pun raka bari nangisna nyarita saurna tekeda sobar tawakal ulah diingkar junuk waktu ninggang mangsa pun guru pupus ayeuna tutup kabar abdi sobar nguatkeun badannya sadar di dunia taya nu kekal pasti abdi ge bakal harita batin ngajarit maratan nada kalangit dan kuat bade indit sabab hate asa sakit kita kuat abdi ngarasa cesoca anu nyarita rujana hate harita abdi teh asa kasiksa abdi cobe ngaikhlaskeun nu ku Gusti tos guratkeun perkara pupus pun guru abdi cobe ngaridokeun deebakan dekafanan pun guru tos disolatan abdi cerik balilihan pun guru lebat pasaran dijajatkan ka kuburan cesocang terus ngajlakan kana pipi ngabasean nu ayang yang penyesalan hampura Gusti hampura pun guru abdi ayeuna mulika jati aslina mulang ka tempat asalna kabayang jadi ingatan nu mantap moal-moalan nu gitu tutup iya usia anjeunna jadi panutan abdi gorengna emutan anjeunna kantos ngantunkeun ka abdi yang
ya kalepatan mugi Gusti ijabah doa abdinya muridna. Amin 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 mujibah sailin. Amin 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 mujibah sailin. Mugi Gusti ijabah maksud anu munasabah. Mugi Gusti ijabah maksud anu munasabah. Allahumma sholli wa sallim wa barik